arsalahu rahmatan lil alamin wa huwa habibul makin wa imamul anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'izil qurba wa yanha 'anil fahsya wal munkar. Allahumma ftah hikmataka warsi alaina rahmatan min hasanatika ya arhamar rahimin. Amin. Amin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa'an min kulli da'. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nakahal mar'ah didiniha rasaqahullahu malaha wa jamalah wa man nakahal mar'ah limaliha haramallahu malaha wa jamalah. Amma ayuhal hadirun al-kiram bi hazihil munasabati syahidah wa bi misli hadzal istima'il mubarak usikum jami'a wa nafsi bi taqwallah wa bi ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fadlallahu subhanahu wa ta'ala ayubarik lana jami'an bi hayatina dunyawiyah qabla al-akhirah wa yaj'alana minal muttaqin wa yahdiyana ila siratal mustaqim wa yudkhilana jannata jannatin na'im. Amin ya rabbal alamin. Para guru, para alim ulama, para asatiz, khusus guru kita bersama Al-Ustaz Mulyadi, Al-Ustaz Udin, Al-Ustaz Budi, dan para ustaz yang lain. Hapunten sadayana. Mudah-mudahan para guru, para asatiz anu aya di lingkungan urang sadayana nu kahiji sing dipanjangkeun umurna, diberkahkan rezekina. Amin. Ade mudah-mudahan sing ditambih derajat kemuliaan. Amin. Teka kantun para kasepuhan, bil khusus kasepuhan urang sadayana Bapak Haji Amin Afandi dan para sesepuh yang lain. Kepunten kesadayana, mudah-mudahan para sepuh urang sadayana senantiasa dipanjangkeun yuswana, diberikan rezeki oge ditambah derajat kemuliaan. Amin. Sohibul bait, sohibul hajah, sohibul fadilah Bapak Sarifuddin, ya tanapi Bapak Puput, ya beserta keluarga besar. Kita doakan mudah-mudahan beliau beserta keluarga besar di dalam acara ini senantiasa diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para jamaah, para santri sadayana, puji nu ngajari mimiti ngaji urang sanggakeun ka Allah Rabbi. Puja anu jadi bubuka carita anu ngancik dina dada, anu teu tiasa diuraykeun ku kata-kata walaupun sambil berlinang air mata. Mugia kasanggakeun ka Allah Azza wa Jalla. Syukur nu ngajadi mimiti catur urang sanggakeun ka Allah Rabbun Ghafur. Gusti Allah nu parantos ngadamel 7 lapisan langit sareng 7 lapisan bumi anu dipaku ku gunung-gunung ku sagara sareng lautan, anu dihiasi ku bulan sareng bintang sehingga cahayana caang padang narawangan. Kakekasihna Rabbur Rahman, Rabbur Rahim, Rabbul Alamin. Mugia urang sadayana sing termasuk golongan jalma anu syukur. Amin. Amin. Amin atuh Pak. Amin. Ka Allah anu agaduhan sifat Rabbun Ghafur. Amin.
supaya hirup urang makmur, terutama nu aya di ieu lembur atau umum nu aya di negara baldatun thayyibatun warabun ghafur. Akur jeung dulur sakasur, akur jeung dulur sadapur, akur jeung dulur sasur, akur jeung dulur salam, akur jeung dulur sakubar. Ulah jadi jalma teu akur jeung dulur sakasur, teu akur jeung dulur sadapur, teu akur jeung dulur sasumur, teu akur jeung dulur salembur, teu akur jeung dulur sagubernur. Kubur. Hirupna han ukur cicing di dapur. Lumpat kana kasur. Bari ngadaharan Bu. Leungeun kenca mah ngagaroan Bu. Nisbat ka jalma nu kitu dulur, engke ku Allah digusul nepi ka ancur alabatan ti bubur. Nah, uzubillahi min. Salawat ni wassalam mugia dikucurkeun, dikecrkeun, dilungsurkeun, ditibakeun, didugikeun, dipasihkeun sareng dilungsurkeun ka paduka Islam nu mulia, hiji nabi nu paling utami, hiji rasul nu paling unggul, sadaku khatiman nabiyyin wa habibar rabbil alamin wa afdhalal mawjudat wa akmalat tahiyat, pembawa umat ti mimiti alam kegelapan dugikeun ka alam terang benerang, penyebar bahagia, penyiar agama, pendobrak kebatilan, penegak keimanan. Wa huwa ibnu Abdillah akmalun nas khalqan wa khuliqan maqusun fi Makkah al-Musyarrafah wa madfunun fi Madinah al-Munawwarah, yakni Habiban al-Karim Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah nitih wanci nu mustari ningang kana mangsa nu lugina saluyu curug cupu baktos sareng beja. Dinaungi ayeuna urang salena tiasa kumpul ngariung bongkok ngaronyok hempak merbayak di bumina sohibul bait, sohibul hajah, sohibul fadilah Bapak Saripudin beserta keluarga besar dalam rangka mohon doa restu kepada kita karena tadi pagi beliau keluarga besar ya parantos nikahkeun janten putrina Neng Eva sareng Barkah. Kuhal sakitu orang doakan mudah-mudahan ya pertikahannya senantiasa ada dalam ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya, kita yang hadir yang mendoakan mudah-mudahan senantiasa diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya, walaupun cuaca dingin ya diguyur hujan, insyaallah hujanna hujan rezeki ya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya, kalau hujan tidak menimbulkan akibat atau tidak menimbulkan efek yang merugikan kita, itu adalah rezeki. Ya, itu adalah rezeki. Tetapi ketika hujan, ya, sapoe sapeting teureun eureun sehingga ya timbul banjir, timbul caah, ya caah dengeng di mana-mana sehingga banyak terjadi kerugian di mana-mana, maka itu bisa dikatakan akibatul mujrimin. Ya, itu adalah akibat bagi orang-orang yang inkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun hujan teureun-eureun sapoe-sapoe ting bahkan dua peuting sehingga terjadi banjir di mana-mana. Loba imah nu palit, loba jelema ka bawa palit, maka menurut Al-Qur'an itu adalah akibatul mujrimin. Itu adalah akibat kepada orang-orang yang mujrimin, orang-orang yang banyak dosa. Nauzubillahi min. Nah, insyaallah anjing tadi diguyur ku hujan, sore diguyur ku hujan. Insyaallah ini adalah hujan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, walaupun cuaca dingin, kemudian dalam suasana Covid-19, tapi insyaallah ini tidak menghalangi niat kita untuk hadir di pengajian. Sekecil apapun langkah-langkah kita, niat kita, insya Allah Allah sudah catat sebagai amal kebaikan kita. Amin ya Allah ya Rabbal. Bapak-bapak rahimakumullah, ini ada ulama besar ya, anu namina Profesor Dr. Al-Habib Muhammad Al-Mashhur. Beliau ini orang Yaman, Pak. Ya. Jadi beliau itu pernah mengarang kitabnya adalah Al-Asas wal Muntalaqat. Jadi ada ulama besar
nu jenenganana Profesor Dr. Al Habib Muhammad Masyhur, ya Muhammad Abu Bakar Masyhur. Beliau orang Yaman, itu pernah mengarang kitab, ngarang kitabnya Al Asas wal Muntalaqat. Jadi Al Asas wal Muntalaqat adalah kitab yang di dalamnya menerangkan tentang fenomena-fenomena alam yang akan terjadi di akhir zaman. Jadi kitabnya adalah Al Asas wal Muntalaqat, kitab yang di dalamnya memuat tentang fenomena-fenomena alam yang akan terjadi di akhir zaman. Nah, di dalam kitab itu ada bab yang menerangkan tentang ciri-ciri kiamat. Jadi di dalam kitab itu ada wa min alamatis sa'ah. Jadi ayat bab anu ngajelaskeun tentang ciri-cirina kiamat. Nah, yang hebatnya lagi Pak, di dalam bab itu di situ dikatakan, ya, jadi wa min alamatis sa'ah, setengah natina ciri-ciri kiamat teh cek anjeunna nyaeta influenza tuyur wal khanazir ya wal corona. Jadi dina kitab eta teh dijelaskan bahwa ciri-ciri kiamat teh diantarana, ya, nanti di akhir zaman akan datang penyakit-penyakit yang penyakit itu, ya, lam takun fil aslaf, belum pernah terjadi di zaman sebelumnya. Ya, di antara penyakit anu teu acan pernah terjadi di zaman sebelumnya dan itu akan terjadi di akhir zaman, dan ini adalah merupakan ciri kiamat, itu adalah influenza tuyul wal khanazir wal corona. Jadi ciri-ciri kiamatnya diantaranya engke cenah bakal datang di akhir zaman anu disebut penyakit influenza tuyul, flu burung. Ya, jadi influenza tuyul itu flu burung. Ya, kemudian yang kedua adalah wal khanazir cek anjeunna. Ya, wal khanazir itu adalah flu babi. Dan yang terakhir katanya nanti akan ada penyakit yang disebut dengan wal corona, penyakit corona. Nah, para jamaah sekalian, kitab ini dikarang puluhan tahun yang lalu. Ya, jadi puluhan tahun yang lalu dikarang neta kitab. Ya, tapi Profesor Dr. Al Habib Muhammad Abu Bakar Al Masyhur, beliau sudah mengetahui. Jadi anjeunna geus terang bahwa di akhir zaman bakal datang penyakit-penyakit anu disebut tadi. Ya, di antaranya influenza tuyur berarti flu burung, wal manazir flu babi, dan wal corona. Nah, pertanyaannya, dari mana beliau tahu? Di mana anjeunna terang? Tentunya dari ilham. Ya. Dari ilham yang diberikan oleh Allah kepada dirinya, karena beliau adalah seorang habib, seorang ulama, seorang yang makrifat kepada Allah, dan tentunya Allah kasih ilham di dalam dirinya. Ya. Numantak para jamaah sekalian, ya, ittaqu firasatal ulama. Ya, kudu sararieun cenah anjeun kana firasatna para ulama. Ya, ittaqu firasatal, ya, ulama. Takutlah kalian kepada firasatnya ulama. Jadi anjeunna geus boga firasat bahwa di akhir zaman itu akan datang penyakit yang disebut dengan wal corona. Nah, kemudian para jamaah sedena yang luar biasanya lagi, ini Profesor Dr. Al Habib Al Masyhur ini masih ada di Yaman ayeuna. Ya, sudah tua. Jadi luar biasanya masih ada. Ya, ayeuna aya keneh eta. Jadi anjeunna geus ngarang puluhan ribu kitab. Nah, salah satunya itu kitab Al Asas wal Muntalaqat. Nah, kudu kumaha atuh urang? Tidak ada yang harus kita lakukan lagi kecuali kita banyak taqarrub kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak-banyaklah mendekatkan diri kepada Allah, karena ini adalah min alamatis sa'ah, ciri-cirina kiamat. Makanya banyak sekali media kanggo taqarrub ke Allah. Ya, salah sawiosna urang hadir di pengajian. Ya, ini adalah media untuk kita lebih dekat dengan Allah. Insya Allah Pak, ya, sekecil apapun langkah kita, sekecil apapun amal kebaikan kita, ini akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, sok sanajan istilahna urang, ya, aya perasaan sangeut, aya perasaan males, ya, keur satadina mah hujan kieu teh alim ka pengajian. Tapi kita memaksakan diri untuk hadir, insya Allah
kehadiran kita dicatat oleh Allah sebagai amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Bapak-bapak hadirin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Man 'amila shalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanaziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Ya, barang siapa yang beramal shalih, baik itu laki-laki maupun perempuan, dan dia adalah seorang mukmin, maka falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, kami akan berikan kehidupan yang baik, kata Allah. Walanaziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, dan kami akan balas dari amalnya itu dengan ya balasan yang lebih baik daripada amalnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Nah, para jamaah sekalian, kalau kita pahami ayat ini, ternyata untuk meraih hayatan thayyibah, untuk meraih kehidupan yang baik, maka kunci utamanya adalah rajin beramal sholih. Ya. Urang mapan hirup hayang berkah, hirup hayang salamet, hirup hayang lebar rizki, hirup hayang ya naon nu dipikak hoyong ku urang kacumpona, hirup hayang hayatan thayyibah. Tapi kuncinya kadang-kadang kurang dilaksanakan. Ya. Padahal para jamaah salat, untuk meraih hayatan thayyibah, untuk meraih kehidupan yang baik, maka kunci utamanya yang harus kita lakukan adalah amilan sholihan, amalan sholihan, rajin beramal sholih. Jadi lamun urang hayang hirup anu berkah, hirup anu hayatan thayyibah, hirup anu aya dina ridhona Allah, hirup anu nya aya dina keberkahan ti Allah, maka kuncina rajin-rajinlah kita melakukan amal sholih, amal yang baik. Ya. Ayo urang mampan hirup mah hayang berkah, hirup mah hayang hayatan thayyibah, tapi ya amal sholihna kadang-kadang loba ditinggalkan. Benar gitu? Amal sholihna kadang-kadang kurang teu dilaksanakeun. Amal sholihna kadang-kadang kurang diabai-abaikeun, ditoler-tolerkeun. Ya. Lamun cek bahasa kolot mah Aisyah cenah hirup hayang berkah, nya ari salat tara, ngaji tara, saduk mungkur haram dempak kunuh marurung arai tak-takan cacing tulangan belut buluan kucing dogan hajatan kucing dogan gajah hajatan monyet lebaran ku yang ngabesan ge. Ya, mal menang kaberkahan, mal menang hayatan thayyibah. Ya. Kitu para jamaah sekalian. Jadi lamun urang hayang menang kehidupan anu sae, kehidupan anu hayatan thayyibah, maka kunci utamanya adalah rajin-rajinlah kita melakukan amal sholih. Nah, kemudian pertanyaannya, apa itu amal sholih? Amal sholih itu adalah amal baik yang dilakukan secara baik dan diniatkan dengan niat liridholillahi ta'ala, disandarkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi disebut amal sholih teh amal anu sae, anu dilaksanakan secara sae, bari jeung disenderkeun ka Allah. Ya. Seperti ngalaksanakeun salat. Ya. Salat teh amal anu sae, dilaksanakeunana kudu secara baik. Sebab salatnya diatur. Ya. Timimiti urang niatna, takbiratul ihramna, baca Fatihahna, baca suratna, kumaha tata cara kaifiyah rukuna, kumaha tata cara kaifiyah sujudna, tahiyat awalna, tahiyat akhirna, itu dijelaskan supaya urang ngalaksanakeunana secara baik. Ya. Baik jeung disandarkeun ka Allah. Nu mantap dina salat teh niatna teh ya lillahi ta'ala, fardhol lillahi ta'ala. Karena urang niatna teh disandarkeun ka Allah. Karena Allah sadanana. Termasuk saum jeung sajabana, haji jeung sajabana, ya zakat jeung sajabana, itu pasti niatna kudu ya lillahi ta'ala, kudu disandarkeun ka Allah, karena Allah, karena Allah, karena Allah. Ya, jadi pertanyaanana, apa itu amal sholih? Amal sholih itu adalah amal baik yang dilakukan secara baik dan disandarkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala, disandarkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti orang dinat sholat itu kadang-kadang
nu hese ge pan ngahadirkeun niatna hate urang. Ya. Sebab lamun urang salat niatna henteu bener dina pas takbiratul ihram maka salatna mau ditampi ku Allah. Ya, seperti Allahu Akbar. Tadi napas takbiratul ihram didinya niatna. Ari usolli mah mimitina usolli fardul isya arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati fadlillahi ta'ala. Eta mah kakarak ngalapuzkeun niatna teh engke niatna mah. Eta mah karak ngalapazkeun niat. Nulungan supaya hati urang nya leuwih fokus. Ari niatna mah engke dina pas takbiratul ihram. Ya, ketika cangkem urang, mulut urang ya, bibir urang ngucapkeun Allahu Akbar. Tadi dinya niat kaulah salat Isya 4 rakaat padukan Allah Ta'ala hu akbar. Dina pas Allah didinya ta urang niat kaulah salat Isya 4 rakaat padukan Allah Ta'ala hu akbar. Nah, jadi hadirkeun hate ya, hadirkeun pikiran urang niat dina hate rek ngalaksanakeun salat. Itulah yang disebut dengan amal soleh. Jadi amal baik yang dilakukan secara baik dan disandarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian kapan kita melakukan amal soleh? Timimiti orang mukakeun soca urang nepikeun ka nutupkeun soca urang deui. Ya. Jadi begitu urang mukakeun soca urang teh ya, isuk-isuk ieu subuh tah. Ya, rek 4:30, rek jam 5. Begitu orang hudang mukakeun soca urang ya, maka disitulah kita mulai merancang hidup kita ya, memenuhi hidup kita dengan amal-amal soleh ya. Nepikeun ka iraha, nepikeun ka nutup deui soca urang, nepikeun ka datang tunduh deui, nepikeun ka sare deui. Disitulah kita waktunya melakukan amal soleh. Jadi begitu orang munggah ya, mukakeun soca urang, maka disitulah kita mulai merancang hidup kita ya, merancang dan memprogram hidup kita agar senantiasa melakukan dan rajin melakukan amal soleh. Makanya begitu orang mukakeun soca, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi. Kenapa kita harus mengucapkan doa itu? Arti nama itu teh orang teh muji ka Allah, ngaturkeun nuhun ka Allah, berterima kasih ka Allah. Allah geus ngabukakeun deui soca urang, Allah geus ngelingkeun deui urang, Allah geus mere deui pangacian hirup urang, pangacian hati urang geus balik deui. Ingat deui ieu teh imah urang, ieu teh anak urang, ieu teh pamajikan urang, ieu teh imah urang, ieu teh lingkungan keluarga urang. Arang ingat deui. Ya, makana para jamaah sadayana ya kudu muji syukur ka Allah. Kenapa kita harus bersyukur kepada Allah? Karena tidak sedikit orang yang bangun ternyata ya tangannya sudah tidak bergerak lagi, yang satu nah anu sabelah. Ya. Aya anu pas gugah teh para jamaah serena ya. Peana geus teu bisa gerak deui sapali sabelah. Ya. Aya anu pas gugah para jamaah serena ya hilang salah satu apa? Ya, salah satu fungsi dari anggota tubuhna. Ya, sementara urang pas gugah teh ya sehat sadayana, ingat sadayana, makana alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusur. Padahal keur peuting mah urang keur tibra henteu ingat naon. Ya. Nah, setelah itu kita program lagi apa yang harus dilakukan, kebaikan apa yang harus kita lakukan. Oh, geus meujeuhna waktu salat subuh ieu. Ya. Nges mejena urang kacai, buru-buru urang kacai, buru-buru urang sholat, ya, buru-buru urang melaksanakan ibadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah nanti sholat subuh, program lagi hidup kita. Kebaikan apa yang harus kita lakukan setelah sholat subuh? Naon deui ya nu kahadean teh nu kudu dilakukan. Terus diprogram sampai datang, ya, tunduh deui sampai datang sare deui. Diprogram. Maka para jamaah sana, orang yang sukses itu sebetulnya adalah mereka yang mampu memprogram hidup sehingga perpindahan waktu ke waktu itu jadi amal soleh. Itulah yang sukses.
Ya, ayo urang mah pan bicara sukses teh eta. Ya. Imah lega, bari jeung mewah, mobil loba, sawah di mana-mana, kebon di mana-mana. Oh, ente sukses katanya. Ya. Padahal munggu Allah belum tentu itu orang yang sukses. Orang yang sukses itu adalah mereka yang mampu memprogram hidupnya sehingga perpindahan waktu ke waktu itu dari jam ke jam, dari menit ke menit, dari detik ke detik, selama pindah waktu itu, maka selama itulah dia menghasilkan amal soleh. Itulah orang yang hebat. Orang yang soleh. Ya. Jadi orang yang hebat itu, orang yang sukses itu, orang yang soleh. Nah, orang yang hebat, yang mulia di sisi Allah itulah orang yang mampu ya mempergunakan hidup ini untuk senantiasa taat kepada Allah. Ya, karena apa? Karena sesungguhnya hidup dan kehidupan kita adalah untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini pada tujuan hidup. Ya. Langit anu menaungi urang, Allah menciptakan. Bumi nu kurang ditincang, Allah menciptakan. Ya, fasilitas yang ada di sekeliling kita itu Allah yang menciptakan. Ya, termasuk fasilitas anggota tubuh kita, mata dengan bisa melihatnya, tangan dengan bisa bergeraknya, ya mulut dengan bisa bicaranya, telinga bisa mendengar, lidah, ya lidah luar biasa, bisa ngerasaan pahit, bisa ngerasaan amis, bisa ngerasaan asin, bisa ngerasaan panas, bisa ngerasaan tiis. Padahal lamun dicabak mah, tina daging unggul, tulangan-tulangan aja. Tapi mampu membedakan mana asin, mana amis. Ini Allah yang menciptakan. Ya. Apalagi kalau kita bicara tentang organ tubuh kita, di kepala saja ribuan itu ternyata. Naon? Urat gede nu leutik. Ya. Anu kana panon ge sabaraha jalur ternyata eta urat. Lamun ditingali, digambarkeun, masya Allah luar biasa. Ya, kos minan, kos ngabukakeun kap mobil urang, katem kota kabel nu kurincang. Kos kitu sirang urang ge mereka. Ya. Jadi nu kana panon ge horenganan aya jalur keur alat keur bisa nempokna. Aya jalur keur nya nunduhkeunana, aya jalur keur nyekaskeunana eta kana panon ge uratna. Lain hiji ternyata. Itu Allah yang menciptakan. Ya. Jadi bumi, langit, fasilitas, anggota tubuh sadayana Allah yang menciptakan. Maka tidak ada alasan untuk kita tidak taat kepada Allah. Tidak ada alasan untuk kita tidak taat kepada Allah. Karena Allah yang menciptakan kita, Allah yang menciptakan fasilitas hidup kepada kita, Allah yang memberikan rezeki kepada kita. Maka tidak ada alasan untuk tidak taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka para jamaah sedayana, ya rajin-rajinlah kita yang menjalankan ketaatan kita kepada Allah. Ketika kita taat kepada Allah, Allah nanti akan kasih kita hayatan thayyibah, dan Allah nanti akan balas pahala kita dengan pahala yang lebih baik daripada amal kita. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya. Para jamaah sedayana, kenapa kita harus melakukan amal soleh? Karena amal soleh inilah nantinya akan menolong kita. Ya, Pak Bunten. Ya. Dunia ini, kehidupan orang ayeuna di dunia ini hanya alam yang ketiga. Ini baru alam yang ketiga. Ya. Jadi para jamaah sadayana, dunia ayeuna yang kurang keur digarap, ieu teh kakarang alam katilu. Ya. Pertama urang alam butun, nu kadua alam ruh, ya. Nu katiluna alam dunia. Mimiti urang dina jero beuteung. Kayak dibere ruh ku Allah. Kakarang urang bereset urang ka alam dunia. Berarti ya alam anu katilu. Nah, ternyata para jamaah sadayana ada banyak alam yang akan ya kita lalui, dan itu jauh lebih banyak ketimbang anu entos. Ya. Karena ada alam kubur, ada lagi nanti alam mahsyar, nanti akan ada lagi alam ya mizan. Setelah alam mizan ada lagi alam hisab. Setelah alam hisab ada lagi nanti alam syirat. Ya. Setelah alam syirat baru nanti apa surga apa neraka. Ya.
Jadi horenganan Pak loba keneh alam-alam anu bakal disorang kurang, dan itu memerlukan bekal yang banyak. Sebab nya nurek dilalui lagi jauh, maka bekalnya oge kudu banyak. Karena yang akan kita laluinya cukup jauh, maka bekalnya pun harus banyak untuk kita siapkan. Makanya titik bila usul kadiri sembunyi oge kapra jamaah. Ya. Setiap ada kesempatan untuk kita melakukan amal soleh, lakukan. Ya. Jangan terfokus karena satu amalan. Beda-beda ngesajin ngaji ya, malam minggu sebenarnya geus we pede lah urang mana sakaji ieu sanu sakali. Ya. Geus pede manten karena amal ngaji sami. Loba keneh nu sejen. Nu kudu kurang dilakukan. Tahajud malam hari, komo eta mah di saat batur sare tibra urang hudang. Ya. Di saat batur mah ngorok sebelah hees tibra urang sana hudang. Ya. Dengan hudangna nyari ibadah lain tipis doang. Ya, sebab aya nu hudang nama tapi kacai balik deui sare. Ya. Jadi jangan terfokus karena satu amalan. Ya. Di tengah malam kita bangun, kemudian kita sholat 2 rakaat, ada 4 rakaat, 6 rakaat, malam tahajud ya. Kemudian kita duduk, kemudian kita berzikir, memohon kepada Allah, berdoa, bermunajat, lakukan. Ya. Kemudian para jamaah sadayana waktu sholat, nah ini juga amalan. Ya. Lohor, asar, subuh, ya lohor, asar, maghrib, isya, subuh, ya ini juga diperhatikan. Ya. Karena awal ma yuhasabu alal insan as-sholat. Yang pertama kali yang akan dihisab oleh Allah adalah amalan sholat. Kemudian ketika kita punya rizki, ya ada kelebihan harta, maka bersedekahlah, berbagilah. Semakin pandai kita berbagi, akan semakin berkah hidup kita. Karena rizki itu akan selalu mendatangi orang yang sering berbagi ternyata. Ya. Jadi ada jalan rizki, ya jalan untuk membukakan rizki. Di antaranya adalah pandai dan rajin bersedekah. Ya. Kemudian ada kesempatan untuk bersilaturahmi, kita silaturahmi. Ada kesempatan untuk bersama-sama di majlis, kita bersama-sama di majlis. Ada kesempatan tetangga kita mengadakan pengajian kita ikut di sana. Ada kesempatan untuk berzikir, berzikir. Naon bae anu bentuk amal soleh dilaksanakan pun. Ya. Da urang teh apa? Nu mana nu dominan nu ditarimana ku Allah. Jangan-jangan salat nama urang teh pati dominan. Naon zikir nah urang tengah penting hebat teh. Jangan-jangan bukan zikirnya, sedekah na mungkin menjadi tutulung nu paling jadi tutulung teh. Maka para jamaah sana ya, amal dunia ieu, amal anu di dunia ieu ini adalah amal yang sangat menentukan kita. Jadi dunia ieu alam nu katilu ieu alam anu sangat-sangat menentukan. Ya. Ketika kita mampu memprogram hidup ini, kemudian kita selalu taat dan terus patuh kepada Allah, ngagunakeun fasilitas nu Allah dipastikan ka Allah disesuaikan jeung kahayang Allah, maka insya Allah di alam-alam berikutnya ya kurang siap bekalna. Amin ya Allah ya Rabbal Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para jamaah sadayana, ketika kita rajin melakukan amal solih, maka Allah nanti akan berikan kehidupan yang baik, hayatan thayyibah, dan Allah nanti akan balas amal perbuatan kita dengan pahala ganjaran yang lebih baik daripada amal kita. Bisa saja amal kita 1 Allah balas 10, amal kita 1 Allah balas menjadi 70, amal kita 1 bisa saja nanti dibalas ke Allah menjadi 100. Amin ya Allah ya Rabbal. Makanya bersyukur mengakhirna ya, insya Allah ini jadi wasilah ya, wasilah ya amal solih kurang ya, insya Allah ya amal kebaikan kita sudah dicatat ke Allah, dan insya Allah ini akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kayak orang teh orang Pak bakal dipanggil ke Allah. Ya. Jadi kayak orang Pak pun bakal dipanggil ke Allah, dan nanti kita akan bawa, kita akan pikul. Nah, geus pernah dilakukan ke orang. Ya. Sahaja manu datang di panggilan Allah, kemudian dia membawa
amal-amal kebaikan di dalam punggungnya, di atas punggungnya, maka Allah katakan, ya, silahkan kata Allah masuk kalian ke dalam surgaku, ya, surgaku penuh dengan kenikmatan kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun orang ke datang di Allah, kemudian kita bawa tuh amal-amal kebaikan kita, amal ngajina aya, amal salatna aya, amal puasana aya, amal zikirna aya, amal silaturahmina aya, amal ka majlis talimna aya, ya, amal auradna, amal tasbihna, ya, amal ngalongok nugerina, amal sodakohna, ya, kayak aya sadayana kita bawa nanti di hadapan Allah. Kemudian Allah katakan, ya, kata Allah, silahkan kalian masuk ke dalam surga. Dibuka lebar surganya, ya, amin ya Allah ya Rabbal. Tapi sebaliknya, ketika kita datang di hadapan Allah dalam keadaan mujriman, banyak dosa, ya, dagangna teu bener, usahana teu bener, ya, sumutna teu daekeun bener, kajujuranana eueuh, nu aya bohong jeung sajabana, munafik aya, nya, ujub aya, takabur aya, gibah aya, sombong aya, sadayana aya, ya, praktek usahana teu bener seperti itu, tanina kurang bener, ya, sistem perekonomian teu bener, wah, kabeh aya, ya, belum lagi ditambah dengan maksiat-maksiat lainnya, ya, maksiat mengabaikan sholat, maksiat mengabaikan sodako dan sebagainya, ya, maksiat terhadap sesama manusia, oh, merugikan orang dan sebagainya. Nanti akan dibawa, dipikul di hadapan Allah, dan nanti itu akan terlihat, disaksikan oleh baginda Rasul. Banyak orang yang malu pada jamaah sana. Lo bajal menu era ya, payun Allah. Ya. Apa Allah katakan? Cek Allah, silahkan kau masuk ke dalam nerakaku. Kurang teh Pak, punten. Ya. Jadi Allah dipersilahkan asup neraka. Nauzubillah subhanallah. Makanya neraka teh masya Allah. Di neraka teh Pak ada 7 pintu, ya. Jadi ada 7 pintu neraka. Di setiap pintu para jamaah sana, ya, ada 70.000 celah api Pak, ya, sumber api. Di setiap sumber api para jamaah sana ada 70.000, ya, peti mati. Di setiap peti mati ada 70.000 siksa Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahimin. Jadi 7 pintu, setiap pintu ada 70.000 celah api, di setiap celah api ada 70.000 peti mati, di setiap peti mati ada 70.000 siksa Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahimin. Nah, maka para jamaah sadana jauh hadis ti Kanjeng Rasulullah. Ya. Cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, penuhi hidupmu dengan amal kebaikan, insya Allah itu akan menyelamatkanmu di dunia dan di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Maka bersyukur di naung ayeuna urang sana hadir di pangaosan. Ya. Ini ada satu cerita Pak, aya cerita. Ya. Kadang-kadang urang kana amal soleh masuk sangat baik Pak. Ya. Jadi aya hiji cerita Pak, aya hiji jalma ngabogaan 3 sahabat. Ya, ada satu ayah hiji jelema ngabogaan 3 sahabat. Sahabat yang pertama ini adalah sahabat yang selalu dibela. Ya, peras keringat banting tulang ngambelaan sahabat anu kahiji. Ada sahabat yang kedua, sahabat nu kadua mah kadang dibela kadang henteu. Keringat dibela keur teu ingat henteu. Ini sahabat yang kedua. Sahabat yang ketiga, sahabat yang sama sekali tidak dibela. Ditoler-toler. Ya. Di satu saat Pak punten ada surat yang datang ke jelema teh kanu boga sahabat itu teh. Dina suratna, ya, dina suratna geusina kieu, anjeun wayahna kudu pindah. Di imah anjeun nu ayeuna keur dieusian barijeng geunah ka hiji tempat nu jauh nenggang barijeng leutik imah anjeun. Ya. Otomatis eta jelema teh minta tulung ka sahabat nu kahiji. Sahabat anu selalu dibela. Ya, sahabat anu selalu kumaha di pikiran. Sahabat anu selalu kumanehna dibelaan. Ya. Cek eta jelema punten cenah ieu. Da anjeun sahabat kuring nu pang dibela-belana kuring. Ayeuna kuring cenah ieu menang surat kos kieu. Ya. Ditah pindah kuring cenah ieu keur betah-betah kieu. Ya. Apa jawaban sahabat yang pertama? Nu selalu dibela teh. Jawabna, cenah hampura kuring teu bisa ngabelaan ka mah. Ya, hampura kuring teu bisa ngabelaan. Ya.
Kuring teu bisa ilu jeung maneh, kuring teu bisa ngabelaan ka maneh, hampura menta deui wae, menta tulung bae cenah ka sahabat nu sejen. Padahal sahabat eta sahabat nu selalu dibela. Kemudian datang ke sahabat anu kadang dibela kadang teu. Ya. Ternyata sahabat nu kadua nu kadang dibela kadang teu sarua jawabanna. Kuring cenah teu bisa, aing nganterkeun mah bisa, ngan kuring mah ilu ka maneh, mah ilu ka jauh jeung maneh. Eta cek sahabat nu kadua. Ya. Ternyata perjamaah nunulungan adalah sahabat yang ketiga. Sahabat anu sama sekali terbela, teu dibela ku maneh. Apa kata sahabat yang ketiga? Cek sahabat katilu, kuring siap nulungan maneh, ngan kuring mah ya moal aya bisa nolak mah ngan kuring ilu jeung maneh. Insyaallah kuring bakal ngarejengan jeung maneh, kuring bakal rerejengan jeung maneh, insyaallah kuring bakal nulungan ka maneh, insyaallah maneh moal sieun jeung kuring. Cek sahabat nu katil, padahal sahabat anu katil sama sekali tidak pernah dibela. Nah, pertanyaan anak, saha eta jelema jeung saha eta nu tilu sahabat? Ternyata Pak, eta jelema teh urang. Ya. Urang teh horeng kabeh ngabogaan sahabat tilu. Ya. Sahabat yang pertama adalah sahabat yang selalu kita bela. Siapa itu? Sahabat anu selalu dibela teh urang harta kekayaan, pangkat dan jabatan. Benar gitu? Pak Punten. Kadang-kadang kurang Pak di setiap poe teh nu di pikiran teh naon? Kumaha menang duit. Benar gitu? Kumaha usaha yang menang duit. Ketika aya duitnya nu bakal datang ka urang kudu kieu pasti ku urang di jalan, dibelaan. Sehingga peras keringat banting tulang urang mikirkeun eta isuk-isuk urang geus morejat hudang, isuk-isuk kene urang geus aya di mana-mana, neangkeun naon, neangkeun duit, neangkeun hasil usaha urang duit. Inu aya pikiran urang teh duit bae. Ya. Kau lamun geus dituntut ka kabutuhan, bener kitu? Anak jajan, bayareun itu jeung ieu, can bayaran anu budak sekolah, canjeng balanja jeung sajabana. Eta anu jadi dina pikiran teh duit bae. Nu matak teh saeutik. Ya, subuh mesti jalan. Ya, subuh ge urang geus di mana-mana. Ya. Karena naon? Ngabelaan eta. Para jamaah saya. Ya. Harta kekayaan, pangkat jeung jabatan. Eta sahabat nu kurang selalu dibela. Ajen teh urang teu ngaji Pak. Ya, maningan ge neangan ti duit. Bener gitu? Ajen teh ngaji urang, nu penting urang neangan ti duit. Nah, para jamaah sana ada sahabat yang kadang dibela kadang teu. Inilah saudara-saudara kita dulur-dulur urang. Urang kan ingat mah atuh ingat ka dulur teh. Keur teu ingat mah atuh teu ingat ka dulur. Bener gitu? Sahabat urang. Dan yang terakhir adalah sahabat yang sama sekali kurang teu dibela. Ya. Urang tara ngahajakeun mikirkeun hayang tahajud, da teu inget urang kana tahajud dia embu. Kana pangajian sangu, kadang-kadang geus aya ge urang kukuraan, teu inget. Bener gitu? Ya. Salat urang kadang-kadang ya. Geus begitu waktuna oge datang, urang mah atuh nu neruskeun rokok ngarokok urang. Ya nu neruskeun ngopi atuh ngopi urang. Bener gitu? Para jamaah saya. Ya. Ai pokna teh da karak duri asar ge, karak duri lohor ge. Hewe cenah salat. Ya. Diabai-abaikeun ku urang. Salat diabaikeun, puasa diabaikeun, zikir diabaikeun, bangun malam diabaikeun. Segala bentuk amal soleh kadang kurang diabaikeun. Para jamaah sana, sing ingat satu saat nanti akan datang surat dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Anu isi suratna idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhiruna sa'atan. Ya, di mana ajal datang kepadamu maka tidak bisa diundur-undur waktunya. Urang wayahna kudu pindah di imah nu ayeuna ku urang dimumule, nu ku urang dibebenah, nu ku urang ayeuna dibaguskeun, nu ku urang ayeuna dicet, nu ku urang di keramik, nu ku urang dibebetah, digenah. Wayahna eta cek Allah kudu ditinggalkeun ka hiji imah nu leutik nu nenggang nu jauh nya. Eta nya eta imah kuburan urang sadaya. Bener gitu? Di mana ajal datang, wayahna cek Allah geus teu bisa ditolak, anjeun kudu pindah ti imah anjeun ayeuna nu keur dimumule, nu keur digeunah
nu anjeun ayeuna betah, kahiji imah nu jauh nu lenggang nu leutik nya ukuran 1 meter kali 2 meter, imah kuburan urang, tempat peristirahatan urang. Maka apa yang terjadi? Pasti orang minta tolong. Pertama minta tolong karena harta kekayaan orang, nu kurang dibela, ngapain? Tapi ternyata apa? Cek mobil, wayahna kuring teu bisa nulungan maneh. Cek kebon, wayahna kuring teu bisa nulungan maneh. Imah ge, cek imah teu bisa kuring nulungan, teu bisa nolak ieu mah panggilan Allah. Imah ditinggalkeun, bener gitu? Mobil ditinggalkeun, jabatan ditinggalkeun, duit di ATM jutaan, ya ditinggalkeun, ya anak pamajikan kabeh ditinggalkeun, geus teu bisa nolak. Ya. Para jamaah sadayana harta kekayaan teu bisa ngahalangan kau. Gagallah urang minta tolong. Sugan ari beunghar mah teu jadi kitu mau tapan teu kitu meureun. Sugan ari jabatan luhur mah teu jadi mau tapan teu kitu meureun. Ditinggalkeun bae. Ya. Minta tolong nu kadua ka sahabat tukang dibela kadang teh. Inilah keluarga kita. Ternyata apa? Keluarga kita pun sama tidak bisa menolong kita. Bahkan cek eta keluarga orang, kuring mah hanya bisa nganterkeun, nya kuring mah hanya bisa nya datang ke tempat imah maneh nu terakhir, tapi kuring hanya bisa naon? Bisa nganterkeun doang, teu bisa asup kuring mah. Teu bisa ngabaturan maneh kuring mah. Ya. Bahkan kadang-kadang tetangga urang, dulur urang, keluarga urang anu pang bener-benerna naon? Ngurugan urang. Bener gitu? Mana yang nanu saudara ngalikan keluaran urang teh harengan. Ya. Tetiasa. Ternyata para jamaah sadayana sahabat yang ketiga yang kita tidak bela. Ya. Harenganan pamunten pernah zikir ke ti peuting urang sorangan eta datang dong nama. Ya. Pernah ngaji urang sok sanajan belang bentong ternyata eta datang. Pernah baca Quran walaupun dalam 1 minggu hanya malam Jumat doang yasinan sebenarnya orang, ternyata itu nanti datang Pak. Sedekah orang sanajan hangkur 5.000 perak itu nanti akan datang. Ya. Amal-amal kebaikan yang pernah kita lakukan walaupun kita banyak mengabaikannya, ternyata itu nanti datang pada jamaah saya. Datang ke orang. Ya, memberikan kabar gembira. Datang ke orang pada jamaah sana. Insyaallah cek manehna. Cek maca Quran urang, cek zikir urang, kuring bakal ilu asup ka jero, bakal ngarejengan maneh, insyaallah kuring bakal ngabungah ka maneh, insyaallah kuring bakal nyaangan ka maneh, insyaallah kuring bakal ngalegakeun kuburan maneh. Ibu, Bapak hadirin rahimakumullah, di dalam kubur itu ada wanikmatil qabri ternyata. Ada nikmat kubur. Dan nikmat kubur itu sangat luar biasa, belum pernah ya terasa oleh kita. Walaupun kita pernah mendapat nikmat di dunia, tapi ternyata nikmat kubur itu jauh lebih nikmat ketimbang nikmat-nikmat anu pernah dilaksanakan kurang dirasakan di dunia. Jadi para jamaah sana, nikmat kubur itu diibaratkan seperti orok Pak. Ya, eta orok nu di jero beuteung geus ngarasa nikmat manehna. Ya, ngarasa haraneut, ya ngarasa laluasa, geus ngarasa ngeunah gitu. Jadi orok eta geus embungeun dikaluarkeun. Ngan karena waktuna kudu kaluar. Padahal mun geus